A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an tsumma stawa ilas samai fasawwahunna sab'a samawat. Wa huwa bikulli syai'in alim. Huwa ari manehna allazi nyaeta zat khalaqa anu ngadamel saha allazi lakum pikeun anjeun sadaya ma kana perkara fil ardi anu aya di jero bumi jami'an sadayana. Summa tuluy istawa ngahaja saha allazi ila samai kana nyieun langit pasawa maka nyampurnakeun saha allazi hunna kana langit sab'a kana tujuh samawatin babaraha langit. Wa huwa jeung ari Allah bikulli kana sagala syai'in naon-naon alimun eta zat anu uninga.